ke-6. Allahu Akbar. Bismillah ya guys, bismillah. Nang iya hanya mawar. Didinya peloba pendukung. Hanya mawar guys, hanya mawar guys. Bismillahirrahmanirrahim. Baiklah song. Bismillahirrahmanirrahim. Hanya mawar, hanya mawar. Tes ayeuna. Buru-buru, tah gitu guys. Mawar euy, mawar euy, mawar euy. Hanya mawar bos, hanya mawar. Ngabret gitu goblok. Gas. Nyusu anjing, tahayangnya ho aing mah. Anjing. So. Naon? Cuk. Mau balik cuk, gimana cuk? Gas mau aja ayo na cuk. Mawar, mawar teh ieu nangen. Cuk, mau balik cuk. Bos boheng, bos boheng. Bos boheng, diadu bos boheng. Ayo na mah cuk. Anjing. Jodoh si goblok. Sok. Sok. Naon? Nampo parokok didinya papalegeg. Cuk. Naon? Panik didinya panik. Panik. Kasken udah. Bos boheng. Pemanasan, Cep, tenang we. Tuh, Allah. Didinya tadi nolak nyoso. Tadi ada kene. Cuk. Salah aja lemah, cuk, anjing. Oh, anjing. Kayaknya kona aing mah. Jadinya pepe lagi tadi. Nah, maka jangan nolak ciduh. Maka jangan nolak ciduh, naon. Doi, doi, doi. Si anjing kali lima na teren eren, si goblok teh. Asal tuh dah anjing teh. Oh. So. Mana si cacek iya anjing? Asal ada di nyanyo na aing. Ek iya jet gak ada di dia dulu. Ripuh nyik. Didinya tadi ngomong nyosu karena kegek aing karena kegek nyo nyosu Allahu Akbar ya diwanikeun eh. Tung mawar anjing mun kareta mah eueuh. Anjing kumaha ieu ceuk jauh ieu ceuk. Tolong ceuk. Anjing menta kali 5 atuh euy. Can boga ieu euy kali 5 si anjing tuh si goblok mah kali 5 wae terus. Mawar cing jauh, cing jauh, cing jauh. Wah ka budak ieu mah ka bedag ah aing anjing kali 5 atuh euy. Panik gak? Panik gak? Can boga kali 5 ieu euy. Goblok si anjing. Obah mah ditu mah euy masalahna. Obaan si anjing teh. Obaan cacek anjing kali 5 euy mentak kali 5 please aing ge mah. Mentak kali 5 tolong anjing mentak kali 5 guys. Saan boga ieu kali 5 euy sebab licik make kali 5 euy. Mentak kali 5 euy. Minta kali 5. Itu bisa 2. Bos, hitungin angka berada itu. Kali 5 atuh euy. Kan itu, Bos. Kali 5 atuh. Kade make auto click atuh euy. Awas. Minta kali 5. Hei. Guys. Lu mana lagi? Minta kali 5 atuh please. Kali 5. Kali 5 gaspol, cok, kali 5 cok, kali 5 cok, cacok aing, anjing, semangat, cacok aing, cacok aing, kali 5 cok, siapa, kali 5 cok, si opor aing, cacok aing, abretkeun cing jauh, cacok, kali 5 keluarkan bos. Kali 5 bos.
anjing, please ya, please, cuma please, cuma please. 20 detik ya, 20 detik lagi. Hehe, tong eren guys, mawar-mawar kabeh guys, kompak guys. Nunggu mawar, perlu dulu kemana? Nunggu mawar, mawar-mawar kabeh guys. Nunggu mawar, nunggu mawar, mawar-mawar kabeh guys, kompak guys. Nunggu mawar, kali lima. Kali lima tuh, oi. Allahu Akbar ya Allah ya Rob. Kalau mau nggak mawar, iya, please, iya benar. Enak jual bos, bos RP, please. Please, Ima, please. Pula akun tidak kumawar baik, kumawar baik. Kumawar baik, kumawar baik. Ya Allah, ya Allah. Kumawar baik, Ima, please, bos, bos, joe. Bos, bos, joe. Nyim, tekaburu. Nyim, Allahu Akbar. Tekaburu, anjing, tekaburu. Anjing, tekaburu. Anjing, tekaburu, anjing. Berasa etik, bagong. Berasa etik. Alhamdulillah, ya Allah. Alhamdulillah, ya Allah. Alhamdulillahirrabbilalamin. Jazakumullah wahsana jaza. Alhamdulillahirrabbilalamin. Maklum guys, di dia ngan seorang guys. Ya Allah ya Rabb. Alhamdulillahirrabbilalamin. Alhamdulillah benar. Nyoso, nyoso. Anjing. Goblok guys. Saya utik cek, baik cek. Madap anjing sorangan cek aing mata. Ada macam aing sorangan. Nyoso ke nyoso nyoso lah bomong. Udah padap udah padap. Ini cek kumah deh cek. Dia orang dia. Hashtag opor versus everybody. Pak Nuhun, Pak Nuhun. Nuhun, Pak Nuhun, mohon jazakallah khairan katsiran. Mawar beli ya. PK biasa we udah. Naon bos? PK biasa we ieu mah. Saimang bos, PK biasa mah bos. Atuing bae we tuh dah sahanu nyawa pan bro di dinya geladegan ke tarik. Urang mah bae mah dah tep-tep dah eueuh ingin ngagip mah. Nyuci sendiri. Masak, masak sendiri. Nyoso pun-pun sendiri. Lihat sendiri. Dijahakan sih. Oke, pangeran, pangeran Anda kotor, hubungi Ican Cana. Pakaian Anda kotor, hubungi Ican Cana. Pak, mau ayo pak. Dunia se anjing kepadanya siapa ya? Oh, penyusuh. Nyuci baju pakaian Anda kotor, bewar kesalena, bewar kesalena. Pakaian Anda kotor, hubungi Ican Cana. Lawanan berita apa itu? Hah? Kalau gue can menang. Iya. Can menang hilal ai. Can laundry pokoknya mah eueuh deui. Heeh. Mohon. Geus samenit tah. Kalem wae sanut. Lawan. Ngar jeung aing mawar deui ya keberanian. Ulah ulah mawar aing melicik ka otong klik hayang. Ah aing eta hayang sabulah tetepna balatak anjing. Ulah embung aing mun mawar deui makadin kareta we hayu aing mah. Jing payah. Payeng, payeng sabulah guys. Mung eleh sabulah anjing mental down. Nah, kebun sok-sok ke biasa we atuh. Kalem lah bos. Sinyal tinggal nanti dia ekor gitu bro. Hah? Mohon nih bos, saya keberanian deh bos. Nah. Pan tadi no, tadi didinya anu iya mengus paus aja yang masuk anjing PK paus. Pan tuh bisa. Mas iya bahaya sok. Naon iya PK naon ke lah aing kudu pariksa lah iya. Normal aja mah bae di sana nya. Bae nah aing mah sok. Mungkin sabola guys, mawar deui mungkin soakeun sabola guys. Aing mah butuh waktu 2 menit yang 11.000 tep. Iya mawar tah. Tuk mungkin pak. Sok. Aing tep-tepna teh imbang guys, viewernya 10k sabola mah. Tep
Baik, batur ngomong kuku mage baik, urang mah tep-tep we baik. Geus das tep-tep pula bas. Kalem das sesakeun das. Baik. Ya. So, tep-tep we baik. Batur ngomong kuku mage baik, tep-tep we baik. Tep-tep. Baik, tep-tep we baik. Baik, antep keun. Baik. Tep-tep sebelah, guys. Ngegip di sini, ya. Cik si Angun ka beliau geroji. Ya. Tep-tep we baik. Mayang aku anu baik tep-tep. Tep-tep urang mah bae da urang mah. Tep-tep batur ngomong naon ge bae. Aing mah eta bener euy robakku pokona mah sok. Tep-tep bae batur ngomong naon bae tep-tep. Sok tep-tep bae lah. Tep-tep bae lah. Sok. Bos heuheu nuhun adi. Sonen. Oh, nuhun. Sadayana bos nuhun. Tep-tep bae batur ngomong naon ge bae tep-tep we. Skim baik, friends. Tep-tep we baik, batur ngomong naon ge baik, tep-tep. Haji Teddy, Allah pangeran. Tep-tep we baik. Haji Teddy, mang saya Haji Teddy yang punya Subang, yang punya Subang, yang punya Haji Teddy. Masya Allah. Baik, tep-tep we baik. Batur ngomong naon ge. Oi. Baik, tep-tep. Tep-tep we baik, batur ngomong naon ge. Sok. Tep-tep we baik. Baik, tep-tep. Ieu naon ieu celana ieu? Ieu naon ieu? Nyese. Oh, nyese. Boheng. Baik. Batur ngomong naon ge baik, tep. Kaneng anjing si lauk celana goblok bieur. Efek kalau gitu dah. Hah? Boleh pakai efek lauk gitu dah. Lauk sana. Tep-tep baik. Oh, kayaknya mawar. Sok ngen. Baik, tep-tep baik. Mawar lah, Cep. Eta Cep 50 kilo yo. Eh, seorang sama war, guys. Seorang sama war, guys. Ngen. Seorang sama war, guys. Seorang sama war, guys. Seorang sama war, guys. Seorang sama war lah, guys. Seorang sama war. Ade, nuhu. Seorang sama war lah. Tep-tep baik. Sebelah ngomong nang dia baik. Sok baik, tep-tep. Baik, batur ngomong nang dia, Cep. Kali tilu sih mak, boleh nak kali tilu malain ni. Tep-tep baik, kali tilu besok pun baik. Hadir Cep besok pun. Kirim kita baik. Batu dek ngomong naon ke baik, tep-tep. Tak. Tep-tep baik. Kalau omong jeng bos boheng, mau gagal. Jeng bos seruma. Batu dek ngomong naon ke tak. Kalau cacat air, mewakilkan serangan oke. Tapi, madap ke dia mah. Dulu mah loba tep-tep we bae tep-tep cok. Batur ngomong tep-tep. Dulu ngalahin ke mana ieu bos? Dulu ngalahin bos. Kali lima 10 dolar keun bae. Centang we bae. Itu mah euy. Cok, tep-tep we bae. Centang we bae bos. Batur ngomong naon ge bae tep-tep we sok. Mending jauh beres 1000. Beres 1000 kodok. 1000 guys. Bos, ieu urang ngarekod ya. Haji ka mana Haji bieu Haji Teddy. Ieu urang ngarekod ya. Bos boheng, tulung aja bos seru bos DS. Ka mana ieu bos DS? Ieu urang ngarekod ya. 5 akhir bos. Haji. Tep-tep bae. Tep-tep DS tepil kadang dia omong Haji. Duy bos, duy. Heru, mana? Tah, ya Allah, wabah, bos sapi.
Aji, tak tahu sana nyanyi sur nyalau sana. Ayah aji, tahun jaga nutas macam sarone cak. So aji, bawah dari bos saya keberanian tu bos. Ayo, sana. Iya, gerempuk anjing digebugan ku loba mah weh jago si anjing euy. Awah kadinya awah. Nu kieu aya weh. Nu kieu tah. DS tekstil. DS tekstil eta DS tekstil. DS tekstil. Ayo tah, nu kieu tah. Anjing siat hakan. Tep tep poe bae. Tep tep poe bae. Digebugan ku loba mah weh nu jago anjing euy. Ngan rempuk gue si anjing euy sabaha euy. Cek. Cek euy. Nyanyi seuh nya make. Cana euy, make cana euy. Allahu akbar. Lalu sakit mah ngalawan anjing sebulan lobaan ya. Ah, mending alasan gak ada deh. Pakai kalau lok tanah lah pakai. Pakai kalau lok tanah. Dah gitu. Bersih bersih goblok mesti mukoy airnya sih terus. Tidak meninggal lah. SS baru dah. Hahaha. Ayo kita lihat yang kia. SS baru dah. Bos ya bos. Nah, di silu poinnya sudah garing garing. Ayo kita di susu teh. Kita curiga lain pakai ada. Kita malap. Gak apa, goblok kita. Tep-tep barudak. SS barudak. Jangan pepe. Lauk jangannya tuh. Oh, aku suka yang kayak gini. Jadi pepe ini mesti hilang. Nah, sih, karena yuk. Oh. Halo Akbar. Lu semenit tadi. Halo Akbar. Woi, kabar sih bersih ya sa aing. Ya Allah ya Rob. Asa ngeunah ge ngopi bae. Aduh ngeunah eh. Ngeunah teh kira ngarokok lamanya. Cikin nama abdi ayo onangan deh, iya punten sanes kilang sono nya abah kames deh kagok anjing jadi tiru kali sok lah aing kagok kungka deh mas anu ente abah abdi ayo uleman deh teh punten sanes kilang sono nya ah merawat sabola guys anggar ngesemrot pokoknya mah buat BS dimanapun anda berada ini khususnya yang nonton di Abah Ican dan di Cep Sanud yang butuh laundry langsung saja ke Ican sana susu ya sana aduh ajik ajik aduh si Sanud sames deh sames deh aduh sames deh kepas ganti lo kali ah guysnya penonton loba sebelah laundry ini yang mau dengar loba. Bos ngegas deh gitu bos. Ayo mengganti lu rebu nonton oke tuh. Ayo ngehibur we. Iya mah kemai LHG. Baiklah kalau ngehibur we sok baiklah. Iya ngehibur we. Perusahaan yang menang jengkel nama anger orang kembali deh ke Gusti Allah. Lu ngeseng wae mah bosan ey. Lu ada barwana sih etik. Nah ya kepul banget ya. Oh ayo baik. Mau ada di ngewe ah. Meming aing, bos aing buka meming. Anjing. Goblok anjing euy.
Aku ngerungkan weh, mah banyak terakhiran lah. Terakhir ya guys, les. Tep-tep, baru dah. Tep-tepnya baik, sok. Tep-tep baik, sok. Baik. Ayo ganti ribu nonton gitu. Wah, tuh orang ini. Tep-tepnya baik, ima. Baik lah, orang mah. Terus, ayo ke Sultan lagi. Bah. Orang udah PK challenge aja si Iting, woy. Ya. 24. Tuhnya bubuk si Iting. Itu mana no loba oi sebenarnya karena oi wah parae yuk kok bulao arang bulao anjing kemarin sampai ke KL aing kecewa ka maneh batak ieu dukung ieu baru dak GTA di dinya lur amun maneh menang ke lawan aing ji lengkek salit bos ah terakhiran ieu mah badak pula bos mah bos. Iya tep-tep baik, sok bulu tep-tep kembali lagi. Iya kemana kan lo tep-tep, iyo. Ya Allah, ya Robi. Tiru poe abi nyesel tegaring-garing, ya Allah. Jangan wae. Cing, atu ayo na. Lima hiji mawar, iyo cing kompak, guys. Tep-tep baik, tep-tep, sok. Karena anjir geladagan datang, oi. Pala aing. Tep-tep bae, sok tep-tep bae. Naon coba lah itu make naon itu? Poho aing eta bieu. Kali 3 bro, bos. Bos, bandar bos. Beko. Aing bebeja ka bandar beko anjing tah. Tah. Leuleu anjing aing tah boga beko. Bos aje, bang ini kelas, bang. Bang. Yo, Tep-tep, sok. Gaduh teh nu kieu tah kembang bolet kos kieu tah gaduh teh. Kembang bolet. Tep-tep bae sok. Sok bae we tep-tep, sok tep-tep bae sok. Nyeseh. Tep-tep bae sok. Ongko pul beungeut bieu. Wadah. Eta mah urang, pan eta mah urang. Ah, Allah. Tep-tep sok bae. Allahumma sholli sugane di shalawatan mah euy. Ana Muhammad sugane ngancar anakna yeuh singa yeuh. Ya Rabbil sholli alaihi wasallim. Allahumma cacat ngadal guys. Ya Allah, ya Rabb. Nuhun cek ah. Siap cek. Terakhiran aja di masukan we, tadi siap deh cek ah. Sugan we, yang bagian poin. Bagian awan, ayah awan guys, awan. Awan, ayah awan. Awan, ayah cek. Ada di akhir sebola meong cengkok biji 10 siki soal. awan. Sok tep-tep bae sok tep-tep. Abang.
Tep-tep, sok bae, tep-tep. Abang, ya Allah, ya Rom. Bae, tep-tep, sok bae, ya Allah, ya Rom. Sok. Sok, tep-tep, sok bae, sok. Guys, tep-tep di sebelah. Kalau ngegip di sini, ya. Sini. Kalau ngegip di sini, tep-tep di sebelah aja, ya. Yese. Bedak. Pan tadi ngomongnya jadi dia bedak. Ah, guys, sebelah guys. Mana tinggal. Mata perjanjian ti awal aneh. Guys, sebelah. Itu kooperatif pisan, man ngomongnya aja wadak tadi ge. Cekap ceuk ah. Ah, teu nyeuseuh, guys. Ah, teu nyeuseuh parah ieu mah. Teu kemae aya urang mah. Teu aya urang teu naon. Lain pan di dinya nu ngomongna ge. Ngomong lagi. Ayo orang mah teu naon. Teuing piwer mata nyaho gitu. Mana tuh bedak tadi ge. Abang usai ku bedak. Teu naon urang mah sok. Bedak sok. Urang mah teu naon, pan piwer teuing jae ge. Bedak, ngomong lagi bedak bah. Kok urang mah teu naon urang mah. Ya, ah ayo urang mah da. Ah rek kitu rek ieu ge. Nu penting mah rek tep-tep di sabeulah we guys rek ngegip di dieu. Ya, rek tep-tep di sabeulah we kemae. Geus ka kobeh. Nah, eta tepul kitu. Beak we wadah ge. Mae urang mah tah. Asa kurang euy. Sakurang euy. Sakurang euy. Nelu beungeut aing geus geuleuk ya Allah. Ya Rob. Ya Allah, ya Rob. Sakurang kana euy. Siang ge mun peu muka jeung aing tah. Giliran kieu we. Siap bal. Sakurang kanal euy. Nya padahal da hirup mah aya eleh aya meunang. Caing eleh mah nerimakeun we nya. Da aing nerima, aing nerima. Eta kan asa kurang kanal kitu. Asa kurang kanal. Geus. Mane mangar nepi ka dieu we tah maneh mamun maneh ti dieu tah. Bahanya aya ngaranna permainan mah eleh aya ceuk aing mah eleh mah teu makeun nya. Narima eleh mah darima, narima eleh mah. Lain abang sok meunang wae tempo eleh teh eleh mah darima. Hah? Kunaon cing? Asa kurang kana urang mah eta unggul caeutik kunaon mah. Leun we da. Aing ngaran ieu anjing sok kabacot goblok sorangan pusing anjing. Saya siapa?